Hei anak muda. Naon emak marabig. Jangan panggil emak-emak. Aku masih gadis kehen. Wah edan masih gadis. Heuh emak aya naon? Biar silaturahmi nggak putus, bolehkah emak pinjam 100? Geus teu aneh cuk urang ge. Pasti we panggiljem urang teh nginjem duit deui. Sok-sok aya teh 100 isuk sore digantian. Isuk cole. Moal ah sok wadul ieu. Sok gawat. Moal sok wadul. Mere moal. Moal tah yang ting urang ujug-ujug mere. Mere moal anak muda. Dulu atuh. Nah, ka umak kamu kieu yeuh lepaskeun yo. Yo, jangan beli lipstick. Skincare udun. Ya terus abi kudu kumaha? Sok-sok gawat, bisa dicangkai mos digantian dia. Ya kalau umak kamu kitu aya ya duit mah ya, ngamal dibere injamkeun ka mama. Gawat. Mak, tuh lamayangan mak. Orang layangan nangke Allah. Kehen, sini. Ulang lompat. Hai anak muda. Jangan lari. Sedang si anak muda ya. Jika nate asup ke WC diintip aing mah. Saya nama digerok sampai sana mah. Di dagoan orangnya digerok sacangkeuna. Cing, capek ka Cida. Kemana eta nini rabignya lompatna. Untung we orang nyumput di dieu salamat. Anjing capek. Anak muda, keluar kalian. Keluar. Mana ewenya noneng urang-urang kan busuk teh. Duh, nya mah punten atuh mah. Ya ada kata maaf bagimu anak muda. Atuh mah hampura mah, atuh kudu kumaha urang deui hayang dihampura yeuh. Apa sekali lagi? Maaf. Oh maaf. Gampang ya dihampura ku mama. Ngerti meureun. Ngarti meureun aing kita ku masih ngarti meureun. Sia sok belaga bego. Duit tuh kieu teh kehen. Oh, nu kita duit mah. Nya tuh ya. Ya. Jeung mah ya. Nah, 100.000 atau 200 jeung sendal. Aduh, ternyata sendal urang teh kapanggih banyak ku emak. Aing mah euy. Ya boga 100 deui tapi atas sendal ka dieukeun. Tah kitu kehen, ya sendalna. Lo sakal kali deui sia teh. Ini. Garan gitu, Cil. Ieu si emak dompetna lagak euy. Mak, dompet mak. Jangan panggil emak, aku masih gadis. Eta dompet urang. Nya iya anak muda, dompet urang. Nah, hakari 2.000. Datangin lagi 102.000. Bawa dicokot ku mana anak muda. Astagfirullahaladzim, mak. Sakitu ge untung kepanggih ku urang di bejaan eta dompet lagran. Moal mungkin datangin lagi 102.000, ya kali 2.000. Berarti 100 di dinya dicokot. Astagfirullah, mak. Ulah sok-sok ujon. Abi menang mendakan mungku. Abi mah teu nyandak isina, mak. Urang mah tayang apa? Pokoknya mah gantian we 100.000. Wah, betah loream teuing kudu ngagantian 100.000. Sakitu ge untung ku urang di bejaan eta dompet lagran. Mana geuning kalah nyolot. Ini di rumah sakit. Jadi bayar. Tuh kurang kalau urang kudu ngagantian 100. Sia tuh nini rabik. Tak kitu kehen di sini cangkem bos ku aing. Ayo. Kapan 100.000 mah pakai balanja ieu. Keun wae. Si anak muda mah musuh urang ieu. Mak. Astagfirullahaladzim. Mak deui panggil aku nona kehen. Oh heuh, nona hampura. Saya lupa. Saya teh mau nanyain nona ka dieu teh. Anu ngajual bini cengek di mana nona? Kek. Jadi si Sugi. Aya anak muda, urang apa tempatna? Oh nya tuh, yap mak, antar emak di nona, antar ka ditu urang butuh ka Cida yeuh. Ayo ya buru, urang diantar. Nah untuk cicilan teh ya, nah untuk mama. Duit kehen, anu gratis di dieu mah. Oh nya ya gampang mah ya, tah. Aya ya. Sok ayeuna tuduhkeun urang di mana? Nuhun. Sok buru. Hei anak muda, tanya tempat dagangna. Kamu dagangna mah mereka kacai. Mati nona. Sok. Sok, mangga. Dilihat pada sabaraha hiji. Nuhun Kang ya, abi teh peryogi ka Cida bugu ieu teh. Bade dicas sabaraha ieu sakieu ang. Tos we nyepna dia candak we sadaya 100.000-an. Ulah tuh ang ya, abi jartosanya 100.000 nya. Ya, 100.000 ya. Aduh, nuhun ang ya. Abi balik tengah siangnya. Mangga hati-hati di jalan. Oh, siap. Beli peryogi gemuk teh domba mah dong kabeh ka abdi nya, wartosan sanesna. Teh heula.
Kita gemuk tayo domang. Ay sugan abi bini cengek. Mo gemuk tayo domba, suara uningat kita tadi ate. Tayo domba. Ay sugan urang bini cengek. Anjir, awas we tah sini ni rabig. Dipu ka urang. Ay mah. Nahate aing aya sia kumaha sia urang teu. Duh laki euy. Gangguan teh ah. Asik. Pucuk dicinta ulang pun tiba. Aya gitar nganggur euy. Ayo lawan usahanya euy. Bawa ah. Anjir, gitar alus ieu euy. Usaha ieu euy. Aing bawa kasih beli ah, aing pamerkeun, aing boga gitar anyar. Ge, yo, kamu orang boga gitar anyar. Sok atuh geus ge, urang teu kuat ka cideun gara-gara nyanyi. Ngomongikeun ku bapak urang ieu teh. Duh, kana rampang aya geus dikiihkeun mah. Jadi lanjut lah latihan deui. Anjir, gitar urang ka mana? Astagfirullahaladzim, sakurewat pisan mun nya teh nu nyolo. Kamana tuh gitar teh? Kira aku bikin kalengit mah abong deui. Wah, kamana sih nya? Lah, mulang we. Bodoh teuing ge. Wah, gitar beh tonggo centrang-centrang nama. Tahu ku babudak kitu. Nah, gitar urang di bapak ke? Ieu mah gitar abi beneran ge. Nu bener yo teh gitar saha? Gitar urang beneran ieu mah. Ieu mah gitar emak, tak aya cirina aya WBZ. Eta teh geng emak. Anjing, si emak euy budak geng euy. Cik nempo ka dia. Anjir, oh ieu mah stikeran WBJ. Suka urang mah ieu nu maneh ya. Aing era. Kemana lagi? Era. Mak, bentar sudah sanes gitar emak. Ba, mudah kayak boga gitar. Ieu mah gitar emak.